Heeh, heeh. Gandeng atuh si teh kehed keur konten aing. Hayam. Lain urang mah euy mu. Sok salut anjir ka kolot jaman baheula nih. Dararaik ngulik ilmu teh. Tapi yang ka aya nu bisa ngaleungit ning kolot baheula mah. Tuturak dikadek mah geuningan. Luar biasa bener kolot baheula mah euy. Heueuh nya euy. Kolot ayeuna mah galoreng nya. Galoreng wae teh. Heuh geura aing ngadahar sukro mah teu teurak. Giliran ka kadek teurak geura. Anjing. Nya atuh beda kontek mo. Udah kumaha teh? Nya beda atuh pan pan eta mah anjir teu teurak teh anjir ngadahar sukro kulantaran geus eueuh huntuan meureun. Si teh. Eh ka kadek mah pan ku bedog. Aya lieuran wae anjir ngobrol jeung si Saremo mah. Parah anjir si ieu, ampun teuing. Ah, lamun dikeluarkeun duit pisangna, sabaraha lila nya cairna? Taralila biasana mah bisa minggu ge sok geus cair biasana mah. Si Amang keluar deh. Henteu. Saha atuh? Bibi. Ai bibi gawe di mana? Jeung keluar sagala pan gawe ge henteu. Eta dikeluarkeun tina grup WA. Keluarkeun tina grup WA cenah ieu ngaharepkeun pesangon cenah. Anjir parah euy bi aing serempag deui wae anjir. Heuh, ah, pokona lamun cair engke ek ditraktiran ah ge. Hayang naon ge sok lah. No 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 no. Urang buka boga anyar. Ge purunyus boga boga anyar cenah Brad. Oh di mana deh? Dina telepon. Aduh. Na telepon teu percaya aing mah. Nah teu percaya di mana? Teu percaya wae ka urang kumaha sih maneh? Nya heuh atuh da buktina atuh di dinya. Bener telepon kurang teu percaya, teu percaya mah sok telepon. Sok telepon. Aing moal ka percaya aing ka aki-aki ieu wah. Gede rahwa. Nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Oh, neng nuju sibuk. Mun tuh ku angke anjing telepon dinya. Mohon. Keur sibuk. Moal nyeuseul kitu. Nya meureun. Sok keneh kieu mah keur sibuk di dapur meureun. Nyaho, nyaho geulis ti mana geus video callan di. Apaan sora? Sia teh sora na alus. Tina sora. Sora na alus. Nah bisa nyimpulkeun anjir geulis tina sorana alus. Ya, anu sorana alus belum tentu geulis. Nu sorana alus buat teuing anjir bangetna marujat ya guys ya. Bager, perhatian. Nya ngadi-ngadi anjir ngadi-ngadi ieu. Pan wawuh ge meureunan ka karek kamari-kamari. Terus nyaho bager, nyaho perhatian kumaha ieu maksud? Kamari, percaya ka urang? Kamari pisan nelepon ka urang. Brad. Kumaha cenah neleponna? Pulsa yang Anda miliki 0 rupiah. Dengekeun cek aing. Itu bager kumaha ka urang? Oh, parah cek aing aki-aki ieu mah. Nu kitu teh operator gitu teh. Nya teh. Operator awewe, Brad, awewe. Heueuh, sorana mah sora awewe anjir. Ngan eta teh operator ti provider ti ditu ngabejaan di dinya pulsa beak. Operator ngerti teu? Awewe, operator. Awewe, cenah awewe. Anjir hese aja ngabejaan aki-aki ieu ampun teuing. Pokona dikawin ku urang mah dikawin, pokona mah ek dikawin. Parahnya aja ngabejaana ieu aki-aki ieu anjir. Maneh mah panas, eta mah panas maneh mah. Panas. Nah, jadi panas anjir. Panas maneh mah. Nah jadi panas anjir. Cing demi Allah nah gitu panas aja. Panas maneh mah. Nyarek kawin jeung operator sararudi teuing anjir kudu panas anjir parah anjir si ieu aki-aki. Ku aing tuar wae gitu ya tihang kopeahna anjir. Parah anjir si. Cing tulis na kolom komentar ieu aki-aki kieu alusna dikumakeun lur. Mun asa harengheng anjir kana sirahna ge.